Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Wilujeng wengi. Iya, dicek apaleun berarti. Ikan hiu makan gaang. Artinya? I love you kapegang. Ikan hiu makan tronton. Artinya? I love you para penonton. Ikan hiu makan ubi ciremuk. Artinya? Eta ikan hiu kan hitut tuh. Oh ya, bodoh. Terima kasih dan alhamdulillah ya. Di episode 2 ini nabe. Ini baru episode 2. Episode 2. Nah, episode ini teh aja kurang. Pandi paok boga. Enu mau. Ya, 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 ya. Ya, kita ini masa penjajalan. Betul, betul. Apa? Masa ini kalau uji bahasa coba. Inaugurasi lah. Inaugurasi. Ya. Inaugurasi. Jadi masih masa prajabatan lah gitu. Tapi ya. Sudah mulai berangsur enak lah ya. Betul. Ada sound system. Terima kasih buat PSS. Oh. Ya. Ini ada home band. Nama home bandnya apa tadi? Duta Jaya Mandor Group. Ya. Oh iya. Itu ini home band paling mahal karena pernah di Trans Tunduh. Ya. Pernah di Nasair. Duta Jaya Jaya Mandor Mandor Group. Sih tukang pakai apa nih? Perpaduan dengan Jaya di ayam manoran berarti nya. Ya saingan jeung eta jeung toko besi. Beda dengan jeung jalan tol berarti. Eta. Dina episode kedua ieu. Ya. Waduh, alhamdulillah Kang Aldo, para penonton sadayana. Ieu sponsor nu asup ieu aya kana 60 na. 60 na. Aya kabeh disebutkeun di dieu oge. Ya. Ieu we nu geus puguh we nya. Nu geus puguh duitna. Kurang nuhun, terima kasih untuk Mayo. Ya, terima kasih untuk Warung Nasi A, Warung Nasi A. Kalau Anda ke Tanjung Sari, lewat ke Pasar Tanjung Sari, ya, mampir ke Warung Nasi AA di Pasar Tanjung Sari. Kalau Anda tidak masuk ke Warung Nasi AA, itu sama saja dengan ke Mekah tanpa ke Madinah. Eta bener, bener. Kurang abdol. Eta. Terima kasih juga untuk kriket. Kriket. Wear. Wear. Wear, wear. Nah, kaos. Kaos. Terima kasih juga. Terima kasih ya buat kaos kriket. Ya. Terima kasih untuk KDRS CO itu dia. Ya, KDRS ko. Ya, terima kasih. Kudia Riders Koin. Koin deh. Ya. Terima kasih juga untuk Cafe Gang. Ya, Cafe Gang. Mau Mang Kudil oge. Mang Kudil. Ya. Lain Mang Kudil kabeh ieu. Enak tempat nongkrong di sini. Jika Anda ke Tanjung Sari, itu nongkrong di Cafe Gang. Ya, balik balik teh kieu sange gang. Tapi suasananya enak banget ya. Oh, enak banget. Di bawah pohon rindang lah. Ya. Ngeunaheun we pokokna mah. Terima kasih juga untuk ayam bakar Jalu, terima kasih ya. Ya, ayam bakar Jalu. Jadi Terus ayam teh Jalu, Pak. Mun ayam di tamu teu meunang. Eta Semoga Jalu. Kena Jalu. Jalu. Nanti teu gaduh pamajikan. Ayam udah ganti. Terima kasih juga untuk Nanjung Jaya Print ya. Warmer Spot. Nah. Bengkel mobil naon ya? Bengkel mobil teh nyaeta OT Racing Concept Cimahi. Terima kasih. Nah, alamat teh nyaeta di Cigugur Tengah. Cigugur Tengah Cimahi. Jadi Anda punya mobil mogok di Bandung, langsung bawa saja ke OT Racing Concept. Terima Insya kasih Allah. juga. Kabar deui, ya. Untuk Warkop Going, terima kasih ya. Warkop ya. Nah, itu kita sudah sebutkan. Ucapan terima kasih berarti terek beres ya acara ya. Acan kerek meeting. Kerek meeting. Tapi kita perkenalan dulu karena baru 2 episode ini. Ya. Ada istilah tak kenal maka tanyakeun. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Tak sayang maka tak ngamplop. Itu. Yakin ya teh? Iya. Atau tak sayang maka tak embreo. Yo, tak gendong. Ya. Sayang. Perkenalkan saya Mang Koko. Iya, dan saya Aldo alias Rapi Ahmad. Ya. Kawe Thailand, kawe Thailand. Kawe Thailand. Ya. Ini rame ya, aya grup band ieu mah rame. Karena grup band ieu mah, grup band bangsa. Rame teu rame seuri pasti band. Oh, band ieu mah karena digaji. Kalau masing-masing denda ulang tahun orokan. Ya. Dan pada kesempatan kali ini seperti biasa yang dong namanya talk show mah pasti aya tema. Aya tema. Talk show. Ingat. Talk show. Talk teh ngetok ya. Show teh manggung. Jadi panggung ke ketok teh. Temana ya rada berat ya teh. Tentang naon eh? Tentang pagawean lah ya mah. Tentang pagawean. Heeh. Soalnya jelema ayeuna digawe. Lain digawe itu oge sebenarnya. Oh, iya. Kan bener urang teu digawe sebenarnya. Tapi memerlukan pekerjaan. Nah, dari pekerjaan itu menghasilkan duit. Duit. Alias money. Money. Alias naon deui? Disebutnya Fulus. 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 Ane punya fulus. Nah, jadi Iya. itu berhubungan dengan kebutuhan urang. Nah, kebutuhan. Ini judulnya naon? Judulna teh antara butuh jeung tunuh. Nah, antara butuh jeung tunuh. Berat sebenarnya. Coba geura lamun pikiran ku urang sarerea. Lamun euweuh acara non hoream jeung tunuh, pasti urang-urang geus sukses euy. Nah, Nya nya tuh gawe terus urang teh. Oh, bener, ya. Euweuh hoream. Lamun teh bentrok jeung tunuh nya. Euweuh tunuh, gawe terus. Ngeun eta urang teh gogodana teh. Naon? Rek gawe ah hoream. Nah, Mending sare. Bener. Akhirnya kan kerasa kumaha nih? Heeh. Ribu aja. Eta eta eta. Realistis. Realistis. Nah, beda jeung ngemplot. Ngemplot rek sakumaha balik capek ge nya. Pernah nolak. Aja. Eta. Jadi judulnya teh naon teh? Judulna teh nyaeta butuh PS tunuh. Nah, berarti Jadi sora jeung main bola ya. Berarti urang kudu ngabahas heula tentang kebutuhan. Kebutuhan. Rek ge ngabahas masalah tunuh euy. Tunuh teh di mana eta diakibatkeun mana? Urang teh Kebutuhan teh nyaeta untuk memenuhi kehidupan dong. Urang hayang hirup senang, urang hayang hirup makmur. Berarti urang kudu usaha. Usaha. Usaha untuk memenuhi itu teh perlu urang teh pan gawe jiga maneh gitu. Pan teu gawe urang mah. Ulah, ulah turutan gawe siga urang mah. Teu gawe ulin. Tah eta ulin. Ulin tapi ngahasilkeun. Ya, nah, eta. Ulah ulin tapi kudu balik mau duit. Tah, kebutuhan teh aya sabaraha hiji. Sandang, pangan, papan, jeung ku modern anu mau aya deui. Jeung nemo. Jeung sandang, paman, apa sandang, pakan, Pangan. Pangan, Papan. Papan. Siapa kena pakan atuh? Sandang, Sandang, pangan, pa, papan. Jeung casan ya eta. Casan. Ari maneh sok karasa ku maneh. HP paeh. HP paeh. Wah, HP teh galau. Kurang. Bisa Orang aya. miskin, orang miskin. Kalau orang kaya, handphone modal Beli lagi. Beli lagi cantan tuh ari maneh. Kan kudu dicas ke 3 jam emang. Masuk akal. Teu apaleun. Masuk akal. Teu apaleun. Masuk akal. Teu apaleun ulin ka BC atuh. Salah, orang beli lagi aing di Astana Anyar. Urut cabutan, cabutan. Urut pemaling. Original. Urut pemaling dijual deui, beli kurang. Nah, kaharti teh kumaha nih? Sandang, ai sandang teh naon model pakaian maneh ieu. Iya, iya, langsung sandang. Sandang ieu. Kebutuhan primer. Heeh, encan can kana primer. Oh, encan. Encan. Aing bodoh, ya. Encan. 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 Bodoh masalah nu kieu masalah aing sekolah. Encan. Encan. Ieu nu bener naon heula. Sandang tadi pakaian, pangan, Pangan. Dahareun. Anu memenuhi kebutuhan beuteung lah. Papan, Kebutuhan naon papan? Padung. Dasar eta modal. Papan teh imah bentukna tuh. Oh, imah. Ngarti. Lain Cimalia ke rek naronton doang. Dan cek aing jadi bahas serius tah anjing naon ieu teh. Oh, bener ulah serius lah. Ulah serius. Ulah serius. Tapi kan buru-buru budaya ilmuna saeutik gitu. Benar. Eta ilmu nanti jadi eta barudak sandang pangan papan. Cuma ditanyakeun teh geus naon can bieu ngaji teh itu. Sandang, Sandang pangan papan. Hah? Eta. Eta bakoroh eta teh. Wah, iya. Masek atuh. Sapi bikang. Oh, lain dibaca wongkol. Kalau bakoroh teh sapi bikang. Oh, bikang. Iya, iya. Iya, iya benar benar. Bener. Tah, ayeuna kan cek maneh tadi. Anu kebutuhan eta. Bener. Kebutuhan primer. Primer. Primer terus sekunder. Sekunder. Jeung Tersier. Tersier. Tah eta. Wah, Sebenarnya mah. Hadiah ke. Cabok mantan salaki. Nah, anak urang gulung. Bener ya. Statusnya bener anak. Sana. Acan. Bodong, bodong udah ditahan. Surat kawin ditahan kan? Haji gaya. Haji kasar. Dia nggak bahas, dia nggak bahas dari primer. Primer, primer. Kebutuhan dia itu mah paling utama. Paling utamanya. Udah sebenarnya mah hirup mah murah, Kang Aldo. Hirup murah. Murah biaya hirup mah. Hah? Gaya hidup anjing mahal. Oh, bener. Karasa ku maneh. Benar, benar. Sok maneh dahar sabaraha? Benar. Mun di imah. Heeh. Tapi lamun ulin misalnya Oh, benar. Sabaraha maneh di Dahar di kafe, restoran. Di restoran. Oh, bener, gaya hidup eta tuh. Kecuali di kafe gang lah. Heeh. Terjangkau kafe gang mah. Bisa nganjuk dan KTP. Ya. Klasik, klasik. Eta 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 jadi kebutuhan. Lamun kebutuhan non primer, eh primer kan sekunder. Sekunder. Sekunder mah menunjang karena eta. Karena Karena primer. Karena primer. Primer. Sehingga Masih masih contoh, contoh. Contoh nate kurang boga imah dua lah gitu. Oh, boga imah dua. Eta teh sebenarnya sekunder. Itu eta tersier eta. Oh, tersier. Boga mobil. Pinter aing mah IPS mana sekolah? Henteu, aing mesak panggihna we. Oh, terus bener. Apa bener? Salahnya. Oke, tepuk tangan dulu. Oke. Ah, eta eta bahasana geus sakitu lah. Kan capek-capek ya di Bandung. Dia jadi salahnya anggap bener. Eta, ya. Ulah aya nu protes. Dihargaan, dihargaan, dihargaan ger ka aing nawar 2000. Nah, jadi terus gede. Eh, sakitu lah kebutuhan mah non primer, tersier, sekunder. Sekunder. Sekunder mah alat pendukung urang lah kalau hayang ketemu makmur. Oh, eta. Nya. Lamun kebutuhan non sekunder geus terpenuhi, eta jelema ketemu geus makmur. Oh, makmur. Mapan disebut. Mapan disebutna teh baheula kan emo. Oh, emo. Beda, beda. Beda. Jadi mapan teh Beda. Non segala terjangkau lah eta. Tah eta lah bubukaan lah sakitu cukup lah. Kayak urang hadirkan narasumber. Saha narasumberna? Heeh. Moal kada beja-beja. Sok coromel urang dia mah. Ya we nyaho. Jadi urang ka mana heula ayeuna? Ayeuna aya kohos euy. Kohos Dil. Wah. Biasana kohos mah mawa ieu euy. Nah, kohos rek nyuguhan urang biasana dah haus atuh urang Iya. mah jauh-jauh ka dieu. Aya meureunna menu menu utama, menu utama. Menu utama Dil. Menu utama. Menu utama. Menu utama. Nah.